dalam dunia gespa jiwa bencana datang raya nu maksiat beki mace nu ibadah beki ewe. ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره انهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون Allahu a'lamu bim maradi wa la tusalli lan aja nyolati sira Muhammad ala ahadin ing atas kang suci kang tetep saking munafikin mata kang mati ahad abadan dalam salawat wa la takum lan aja ngadeg sira Muhammad ala gabri ing atas kuburan ahad didapni nau ziaratin kena arah mendem mata wa ziarah innahum in saturuni munafikin kafaru iku kang kalu iku kalufur ya munafikin gabe billahi Allah wa rasulillah rasulullah wa matulan mati ya munafikin gabe wahum utar ya munafikin fasikuna iku kang fasik gabe kafiruna gesekang kafir gabe ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وَتَزْهَقُ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ الله أعلم بمرد ولا تجيب قلن أجنع أهن كنين سيرا أجنع أجيب كن أجنع أنيكن كاين سيرا محمد أموالهم ببرang-برang أرتان منافقين لن برang-برang أنك منافقين إنما يريد الله أن بسنا نغرفكن سف الله يعذبهم إن يتنيك سيا الله من منافقين بها كلاوان أموال أولاد في الدنيا إن دلم لني والتزهق والتزهق lan ma tu takujud tegas ma tuan pusu ma berpirang-pirang nafas saya munafikin om udolah dahal udah ya munafikuin kafirun iku kang kafir kabe kafirun iku kang kafir kabe Sakumaha kamari geus dijelaskeun aya tokoh munafik ngaranna Ibnu Ubay. Ngaranna Abdullah bin Ubay bin Salul. Boga anak ngaranna Abdullah keneh ngan Islam bagus pisan agamana. Masyaallah. Kadang-kadang kan gitu. Di lembur urang ge bapak nama musuh ka kiai anak nama kan bagi loba kan nukos karek itu yege kan bapak nama musuh kanjeng Abdullah bin Ubay tapi anak nama masya Allah pohara Islam na bagus na soleh tidinya kaya Ibnu Ubay tegering sanggeus tegering pae kamu napek mah pae sarua jeung kotok pae tapi lamun ka kiai pupus gitu kan lamun ka nu saluhureun eta teh tilar dunia lamun ka kangjeung ngalih iya tuh ya bahasa-bahasa khusus mun kasih eta koit eta bahasa-bahasa lah. Jadi aya ketentuan-ketentuan tak sunnah wa qos gitu kan masyaallah
ke kula rek sare heula bagus ta urang. Mana kula rek sare heula gan ngeunah abdi bade leleson heula. Eta ge sopan teuin ka sorangan leleson. Ke sim kuring bade itu naon kitu ngaranna? Ayo lah menanya mah. Aduh pirama, oh nuju leleson, takkan gini nah. Tuh, kan bahasa beda. Lamun ka sahanda pun, saya tak kemana, molor. Gini, cukup sakit tu ke, ulah nuju sare, bau sopan amat. Itu perlu disopanan kos gitu mah, molor, beres beres. Lamun kalau saluran, oh nuju sare, saluran dek, kulem, saluran dek, leleson, masya Allah. Saluhurun di ngal nuju ngalayang. Ah, mainnya cara kiai. Tak, beda-beda. Nah, Ibnu Ubay, hai. Jolbe. Anakna nunggaran Abdullah teh datang ka Kangjeng. Masya Allah. Gusti Rasul abdi teh gaduh pamunut ka Gusti teh. Aya naon Abdullah? Pun bapa teh tilar ayeuna teh ngantudkeun. Tuluy. Abdi teh nyuhunkeun we ka Gusti teh hiji supados pangnyalatankeun we rama abdi teh. Nyuhunkeun supados dihapunten ku Gusti Allah. Beung geuneuh teu kana ceuli. Ya Allah. Ka hiji kadua nama atuh manawi we Gusti teh. Gusti Rasul teh Erina panghibar ieu teh hayang we di kapanan ku Gusti Rasul malah mah upami aya tilas acuk tuan komis teh ieu mah bade dianggo we ku pun rama teh supados engke tiasa ngahujah we di payuneun Gusti. Aduh geuna urang ngalin kitu pan ngomong lego kiai bisa teu nyolatkeun ku ari emang abah kula pae. Lagi sok kayak seri kapan gue bapak boy abah siap modar burung mau nembak gue pangeratin kiai ya biasa tapi ini dah entah orang mana sebetulnya gitu ta ya Allah ya lebih kabah ke pae segala naon darajat dasar aja kucing garong burung tapi kalau di Bandung lain garut ginahin anawi kan ginahin tas kos kita sopan kan. Abdi teh gaduh pamundut teh ka Gusti Rasul teh. Pun lawat teh tos kantunkeun. Mawi ieu teh lah atuh da diam teh henteu ge meureun nyaah. Karama teh manyai di akhirat kudu disiksa mah. Hiji atuh pangapanankeun malah kapana ge komis Gusti Rasul teh tuh. Kaduana tuh pangnyalatankeun. Ngaieu pamundut abdi teh Kangjeng teh apal. Lamun ieu teh munafik tapi ngaliri ka putrana ieu teh jelema anu istimewa Islamna bagus Kangjeng Rasul teh kieu hayu teh Kangjeng masyaallah hayu langsung datang ka ditu di kapanan ku Kangjeng Rasul beres di kapanan langsung disolatkeun Sidina Umar geus kieu tapi Sidina Umar tetap kekeh malah mah dihalangan di hareup. Jadi Sidina Umar kieu naon-naonan mar. Ih, munafik. Hebatna Sidina Umar eta masyaallah. Masyaallah. Dihalangan jadi ieu mait Kanjeng Nabi na nangtung di dieu ngadeg Sidina Umar di hareup dihalangan. Ulah. Kabayang kurang hebatna Sidina Umar. Kanjeng Nabi bisa munafik. Teg jawara bisa kos kitu ta jawara. Tapi rahasiana naon lumanta Kangjeng Nabi teh tetep nyalateun bae. Horenganan aya rahasia nu urang teu nyaho. Sir Kangjeng Nabi anu terpendam di benak hatina anu teu kanyahoan ku balerea
horenganan Kangjeng Nabi teh beranggapan bahwa lamun Kangjeng Nabi nyalatin ka ieu munafik, padahal mah nyalatin agengan sakadar zohir hungkul. Di dieu teh kapan aya anakna, nu anakna teh ya horenganan dianut lantaran anak Ubay Ibnu Ubay. Seluruh munafik-munafik musyrikin-musyrikin teh manut ka Abdullah bin Ubay, termasuk ka anakna. Harapan Kangjeng mun kaula nyalaten urusan Abdullah bin Ubay manggis paeh, tapi dampak tina nyalaten bakal aya anu di luar konstatif, di luar pemikiran, di luar akal manusia. Tetap nyalaten. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah opat takbiran selesai. Sina Umar gideg. Gideg bae. Tah. Ku hebatna Sidina Umar, ku luhurna Sidina Umar. Maka turunlah ayat ieu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Nggih sabaraha ayat anu diturunkeun gara-gara Sidina Umar, lain jelema leutik bari Sidina Umar. Sabaraha ayat? Aya 10 ayatna anu gara-gara Sidina Umar turun ayat, masyaallah. Pohara berarti Sidina Umar. Tuh, Sidina Umar bener kah? Gusti Allah teu ridhoeun tuh. Kan Nabi urang nyalateun munafik. Geus kikieun bae. Cek sikang nyedek ka heula mah. Sia ge nyaot aing. Ai kitu na mah cek. Tapi itu nang. Nah, rahasiana coba ge. Delekeun. Bener bae, selesai dikuburkeun mulai arasuk Islam. Konco-konco Abdullah bin Ubay teh maraca syahadat di payunan Kangjeng. Berduyun-duyun sapua eta 1000. Masya Allah karak cecenya Umar. Jijahnya. Udah mati jahu cecenya Umar. Makana udah sok lo ngomong siap. Udah bisa ngebayangin zaman Kangjeng seperti eta. Jadi kagagahan Sidina Umar, kanaon gitu kajawaraan Sidina Umar nampak, tetapi lunak ketika ninggalikan jahe-jah berduyun-duyun kue etas 1000 najib Islam. Insya Allah cek Sidina Umar berarti nyalatin bagus. Tadi itu aneh banget larang. Tapi turun ayat kan cek Sidina Umar itu soli ala hadim minum mata abad. Ya sih cek Sidina Umar. Iya, kalau inget kak dongeng Gus Dur ya. Atuh, ayah Cina kawau Gus Dur pae, anu sok nyumbang segala rupa anak, anakna mohon wasiat, mohon wasiat ta bapak nanti ya, ta anakna kalau aku mati nanti bilangin sama Gus Dur. Haiya, apa kok? Ha, supaya disolatin sama Gus Dur. Bebejanya na. Hai, Gus, kenapa? Ayah saya meninggal. Ya udah kalau udah meninggal, tapi ada wasiat. Kenapa? Mohon disolatin katanya. Kabehan bingung. Masa Cina disolatin? Cak orang NU kabeh nentang kan? Enggak boleh tuh dia sama Cina. Cek Gus Dur bawa ke masjid. Orang NU kaget kabeh. Jeh, ini Gus Dur ada apa sih? Enggak usah bingung-bingung bawa ke masjid. Orang wasiat kok. Orang NU kabeh ngalah wudu kan? Sholat kabeh. Tapi mikiran Gus Dur ilmuna di mana? Tidak disolatin kumaha sih lalah kona sih. Tetep bae bertentangan aja dengan Al-Qur'an. Wah, bahaya Gus Dur ya. Bisa jadi isu internasional ceknya. Masa di Indonesia ya Cina disolatin? Kabeh geng ngaromong di luar, tapi ngomong mah kagus urun wani. Ayo, masuk masjid. Masuk masjid. Mayit taruh di belakang. Kabeh geng kaget, Gus, nyolatin mah mayitnya di depan. Jangan banyak ngomong. Jadi mayitnya ditenen di tukang. Deket lawang. Ayo, maju ke depan. Ya, kita sholat zuhur. Usolli pada Allahu Akbar. Sholat zuhur kan kabehan. Beres, udah kubur.
Weber, cek anak nanti kok di belakang sih? Iya, sebab ini mah kan lain agama. Kalau agama Islam, mayatnya di depan. Kalau agama non-Muslim, di belakang. Oh begitu ya? Iya. Jago Gus Dur batu. Saya lihat kalau nyolat itu nggak pakai sujud. Kok ini pakai sujud? Ini kan teman saya. Sudah kubur. Cilok eleh-geleh Gus Dur. Masya Allah, gitu aja kok repot. Ber, eleh kabeh orang NU geng. Atuhan, soal tak lohor. Tuh masalah. Ih, lawan beda ada jeng kanjeng Nabi. Jeng kanjeng Nabi apalin. Dan tegak doakan kanjeng Nabi. Apalin, tapi nu ditinggali. Sirna ayah rahasia-rahasia anu kurang teka baca. Seperti etalah jalan koma tukang jengbah. Para aulia-aulia Allah geus teka baraca ku urang teh. Lamun masih kene kabaca lain wali. Lamun masih kene kabaca ulama zahir, ulama-ulama batin geus moal kabaca kajen ku kumaha ge. Teliti ku urang moal kabaca sebab naon? Zahirna seperti eta batin da mah nyana mah ka Gusti Allah mu'allakun bil arsy.